kulantaran ego. Cek Syekh Junaidil Baghdadi, wa ilam yakunil alimu zuhdan, lamun kiai henteu zuhud, bahwa eta kiai teh uqubatun jadi siksa linnasi ka manusia. Kiai nu henteu zuhud jadi siksa ka masyarakat. Mangkaning kiai nu zuhud jadi siksa kabeh. Nu mantek jadi siksa lantaran ngarasa berat engke masyarakat mun kiai teh zuhud. Ndek masantren lain mikiran anak kumaha di pasantren, mikiran mayarna sabara duit. Dek sekolah mikiran mayarna sabara duit, uang mukana sabara duit. Diganti uang mukana di pondok pesantren mah jadi uang miftah, kunci. Boro-boro ndek masantrenkeun, ndek nyakolakeun, ndek ngondang ngariung ge riweuh, ndek ngondang maca syekh puyeng. Sebab nu maca mun henteu dibere bakakak ngaco, ngomong di mana-mana. Aing mah maca ku macana boro-boro di ongkosan, bakakak ge teu dibere. Aing menta ka tuan Syekh, mudah-mudahan teu nu manggil aing ku galedeg, tolol teh coba. Jadi siksa. Jadi siksa. Kiai diondang, barang dibere amplop nelitik ngomong bae. Aya kiai ge karina. Kiai na aya. Aing mah diondangnya capek bu, bensinna pohara bu, nya peuting nya tundu, ai dibere teh teu saupami, ngomongna teu saupami. Sopan tapi nyekek. Eta kan jadi siksa ke masyarakat. Gitulah cek Syekh Zunaid Junaidil Baghdadi. Jadi ketika henteu zuhud si kiai bakal jadi siksa ke masyarakat. Di samping ngerasa berat kadituna payastami'una wala ya'maluna. Kiai dipanggil didengekeun tapi henteu dituturkeun jeung henteu diamalkeun elmuna. Sebab teu nyetrum jaboro-boro masyarakat dek ngamalkeun, puguh nyanana ge jualan ayat. Jadi siksa. Cik coba kiai pangnyontoankeun saha kiaina nu jadi siksa. Pangnyebutankeun. Mun di Jakarta saha, mun di Tangerang saha, mun di Serang saha. Puh, tah mah geus aya di stambuk engke bae empat mata bae nya. Berat. Geus kadituna kelantaran berat lain endek ngabacukeun agama tapi ngamundurkeun agama. Ketika mundur agama jadi siksa. Allah kari. Nu mentak eta horenganan jadi bang balu. Jadi kabeung berat ka kiai. Ketika kiai teu zuhud henteu bisa datang ka makom wali. Nyana ucek-ucekan we didinya pikiran teh hayang ganti mobil, lain hayang boga makom indallah, hayang ganti kenteng, hayang nyieun majelis, hayang nyieun pondok, belah dieuna hayang kabeli tanah belah dieu. Per bulan per tahun nu di pikiran teh eta we sakadar bangunan, sakadar tanah. Anu bebejana mah nyana teh ibadah, tapi Allah teu ngarasa diibadahan. Allah ngarasa diibadahan soteh lamun urang ibadah ka Allah lillah. Ketika urang teu lillah cak Allah aing mah teu asa diibadahan ku sia. Ketika Allah teu ngarasa diibadahan, padahal nyana ngarasa ibadah ke Allah, berarti munafik. Geus teu kudu hese-hese neangan nu munafik mah, horenganan rentul kiai jeung ustad munafik. Mun kiai jeung ustad munafik, komo tukang karung mah buah panam munafik. Geus munafik kabeh lantaran inda ahlil ma'rifat, indal arifin. Sama ke kaditu na dikembangkeun. Woi budak, cek uci ge urang mah munafik kabeh cenah ge. Maju kadenge ku kiai anu ekstrim. Beuh, kiai uci mah bloon. Tah kan sia mah gara-gara sia kan. Jadi sama kom sama kom. Urang lamun nyaritakeun doraka di mipiki caritana teh salat eta doraka. Lamun di makom makrifat mah teh salat sunnah eta doraka. Lamun teu tahajud eta kiai munafik. Lamun kiai teu qobliyah zuhur zohor teu badiah zohor eta kiai nu kos kitu kiai maksiat. Nyaritakeun ibadah aya di kalangan awam, di kalangan fuqaha, aya di kalangan arifin. Nyaritakeun ibadah di kalangan arifin geus lain carita wajib. Nya mah geus teu nyaritakeun wajib, nyaritakeun teh la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta ahbabtu. Wa idza kuntu ahbabtu kuntu ainahu wa lisanah dan selanjutnya. Nya nama nyaritakeun ibadah teh nawafil, puasa Rajab, puasa Senin Kemis. Nya nama nyaritakeun qobliyah, nyaritakeun badiah, duha, salat tahajud, hajat, salat witir, ita nya nama ibadah. Ai kalangan bangsa kitu mah pemborong, pedagang, petani nyaritakeun ibadah teh salat zuhur, asar, maghrib, isya nu wajib-wajibna bae. Ketika teh salat maksiat eta nu karitu. Ari arifin mah mun teu salat sunnah nya nama maksiat. Tuh beda nu mantak ge carita munafik. Urang mah carita munafik teh lamun teu percaya ka Allah, ngaduakeun ka Allah ngaranna munafik. Di kelas arifin ketika teu ikhlas munafik. Aduh, cenah kitu mah tuh kula mah munafik bae meureun unggal poe. Emang hulusnya mah kudu munafik. Kadeuleuna ge lain deui. Nyayan dina hatena ge nu kadeuleu mah mio sekupi ngarep-ngarep atut ngaumrohkeun. Puguh nyana mah keur masantren ku aing. Tuh kan. Horenganan teu zuhud jadi siksa ka masyarakat. Keun tah masyarakat nyanana ketika teu zuhud ka bangbaluhan. Nu mentek Syekh Junaidil Baghdadi ditanya salah sahiji Ba'dul Arifin, mama ai mama si neuleuh henteu sih ka pangeran. Oh, langsung marahnya. Lamun aing teu neuleuh ka pangeran atuh aing moal hudang ti peuting, moal maca Quran bae, moal zikir bae, moal maca sholawat. Nu mantak aing teu eureun-eureun salat, teu eureun-eureun maca Quran, teu eureun-eureun zikir, teu eureun-eureun maca tasbih, eta teh gara-gara nama aing teh neuleuh ka Allah. Kumaha sih sia? Di aing mah lamun teu neuleuh ka Allah mah aing ngarugi hirup teh. Jadi nya neuleuh ka Allah. Atuh urang ge pan nu mantak nonton TV eta gara-gara neuleuh kan? Atuh nonton TV pan urang mah, HP waya susuan teh. Pan Habib tinggal Habib pan kieu bae terus. Oh, hayang ping-ping nu lesang pan, aduh, doa na ge pohara jasa pan. Meureun nu di imah na teu lesang meureun. Ya Allah. Tah eta urang bang baluh malulu. Teu neuleuh ka Allah urang. Ya Karim. Nah, ketika urang teu neuleuh ka Allah, berani urang nabrak larangan Allah. Berani urang nabrak larangan Allah. Dinasehatan ku Seri Sikti. Lamun urang hayang kapanggih jeung Allah, coba ge Amankeun mata, ceuli, irung, sungut tina urusan-urusan dunia. Bang baluh eta teh nu kos kitu ngaran. Ketika ditanya, "Ai mama eta bisa kapanggih jeung Allah kumaha?" Oh, mimiti puasa teu eureun-eureun tahunan, lain teu dahar teu nginum, tapi muasa nafsu. Senggeusna dipuasa nafsu, datang kaleng rarasaan diri eueuh. Ketika diri eueuh, maka kapanggihlah jeung Allah, sebab hate urang lamun aya duniaan, Allah eueuh, mun eueuh dunia, Allah cicing. Dicicingan tempat Allah ku nafsu jeung ku dunia. Ketika dunia jeung nafsuna ditinggalkan, tempatna aya Allahan di dieu. Masya Allah. Nu mantak ketika dinasehatan siri sikti ku Imam Junaid Junaidil Baghdadi ku Syekh eta manehana, tibalik Syekh Junaidil Baghdadi ngan nasehatan Syekh Siri Sikti muridna, mun hayang kapanggih jeung Allah, coba eta ulah loba dahar jeung ulah loba nginum. Bahkan coba pre dahar, pre nginum. Urang mah pun mun titah pre dahar, pre nginum, urang mah boh kiai blon teman nitah paeh ka urang cek manya cenah urang ulah dahar, ulah nginum. Tuh kan sia mah emang pangkat sia mah pang pakat jajablog sia mah. Ketika titah ulah dahar, ulah nginum teh teu kaharti ku urang mah. Nah, begitu manehanana langsung niat lep sare. Begitu sare, kapanggih jeung Kangjeng Nabi. Ngimpi kapanggih jeung Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi langsung nganasehatan, mun hayang kapanggih jeung kula, jeung Gusti Allah, cobalah kurangan dahar jeung nginum. Maka hudang kakaraknya na didinya moal dahar jeung moal nginum kecuali aya parentah ti Kangjeng Nabi. Mantek Syekh Sikti mah mun deuk dahar, hadiah heula ka Kangjeng Nabi. Beres hadiah, peureum mata hate, peureum kabeh, leng aya Kangjeng Nabi. Lapor ka Kangjeng Nabi, ieu kula deuk ngadahar ieu meunang tante, ieu kurang deuk nginum ieu meunang tante. Langsung Kangjeng Nabi na hadir. Urang lamun nyaritakeun kos kitu, boro-boro urang mah komunikasi jeung Kangjeng Nabi, maca sholawat ge geus beuh titah 11 pada salat berat dasar 11 ge geus teu kaangkat, 11 bada salat teu kaangkat, 11 11 ya mah mending modar bae geus. 11 teu kaangkat kok boro-boro kapanggih jeung Kangjeng Nabi. Nu mantak para kutubul aulia mah lamun teu kapanggih jeung Kangjeng Nabi cerik. Nyana mah komunikasi langsung jeung Kangjeng Nabi. Mantak dahareun jeung inuman teh mun dihareupan ku nyana bebeja ka Kangjeng Nabi, ieu wajar teu didahar? Mun didahar kudu sakumaha daharna? Batur nu bangsa kutubul aulia kos kararitu teu leupas ku arit, langsung komunikasi jeung Allah, komunikasi jeung Kangjeng Nabi. Kunaon eta? Bang baluhna eueuh. Iyalah, fa ammal mahfudhu bil harfi fa huwa ma yuhfadhu bimin. Jelema kabengberatan ku min, ku ila, ku an, ku ala, ku fi, ku ruba, ku ba, hartina ditundukeun ku makhluk, ku dunia, ku nafsu, ku setan, sehingga teu bisa hiber nyana. Ana teu bisa hiber, teu komunikasi jeung Kangjeng Nabi. Sayyid Maliki, Sayyid Maliki almarhum, Allah yarham, ngamimitian ke Indonesia, nyana tea terus-terusan teu eureun-eureun maca sholawat, hayang kapendak jeung Kangjeng Nabi. Ketika ngimpi kapendak jeung Kangjeng Nabi, bebeja, "Ya Rasulullah," dina impiannya na, "kula ieu diharapkeun datang ke Indonesia ku orang Indonesia, aya izin henteu?" Kangjeng Nabi ngizinan, "Mangga besi ka Indonesia." Kang teh teh Said Maliki ka Indonesia teh menang ngimpi kapanggih jeung Kangjeng Nabi heula. Sabaraha kali ketika dek ka Indonesia teh bebeja heula ka Kangjeng Nabi dugi ka maotna. Kamari kula kapanggih jeung putrana, Putra Said Maliki kukula diomong coba lantaran nyana ngomong nanti bisa bahasa Indonesia, kula teu bisa bahasa Arab, atuh kan tuh nyambung. Ya otomatis pakai guide. Ya guide eta nu ganter. Pang nanyakeun coba ieu ke Said Abdullah, ieu kunaon ieu nu mantak can ka Indonesia. Nyana ngomong, kula selalu munajat ka Gusti, istikharah. Ketika kapendak sareng Kangjeng Nabi bebeja hayang ka Indonesia, Kangjeng can ngizinan. Salila Kangjeng satungtung Kangjeng can ngizinan ka Indonesia, kula moal ka Indonesia. Per detik ieu can ka Indonesia putra Said Maliki lantaran nyana ngimpi mah jeung Kangjeng Nabi sering, tapi ketika bebeja deuk ka Indonesia can aya izin. Bisa kos kitu eta batur mah. Bisa aya minta izin langsung ka Kangjeng Nabi. Urang mah boro-boro ka Kangjeng Nabi, minta izin ka kolot ge cakolot ulah terus bae. Eta watak urang ku belon-belona urang eta. Diulah ge ku kolot atau terus bae lah kolot ieu sepira kolot. Ini urang mah jauh jasa jeung Kangjeng Nabi. Sebab daun atuh maca sholawat 11 ge teu kaangkat. 11 teu kaangkat mun kita maca sholawat saminggu 4444 eta ngomongna ge kieu eta mah kieu nitah paeh bae ka aing. 4444 teu kaangkat. Haji Pendi di ijazahan sholawat ku kula di Madinah, Haji. Salila di Madinah bacanya ieu 8 4444. Ya, siap. Siap nama pohara. Begitu deka Mekah ditanya menang sabaraha Haji? Menang 400. Pakai naon eta? Lah ulah loba omong cenah kieu ngaranna geus kolot ieu. Tuh, giliran kita babacaan mah ngarasa nya geus kolot, tapi mun dahar teu ngarasa kolot. Eta si eta mah kitu. Ta eta Bang Balu. Coba gerak diajar. Carana kudu aya nu nungtun, ditaros deui seseri siki. Ari tuan mama bisa ningali ka Gusti kumaha? Yagmidu ainai wujudi. Beureumkeun dua mata kasat. Bahasana kitu nyana. Beureum. Lamun mata ieu peureum, mata gelbu bentak. Sok peureumkeun raga ulah edeg, cicingkeun cicing sat cicing cicing. Mata kolbu buka gerage renungkeun ku maneh. Langit nang Allah nyin, bumi nang Allah nyin, eusi bumi eusi langit nang Allah ngadamel, termasuk diri urang nang Allah nyin. Urang didamel ku Allah aya takranana datang ka iraha. Kemudian roh urang diasupkeun ka diri urang ketika aya roh ngaranna hirup. Roh urang didelekeun ku Allah, neuleuna Allah kana roh urang, kana kolbu urang, sakuma urang neuleuna ka papada urang. Urang neuleu ka diri urang, ka kulit urang, ka kulit batur jelas Allah neuleu ka roh urang, Allah neuleu ka kolbu urang, percis sakumaha jelasna urang neuleu ka diri urang, neuleu ka batur. Berarti roh urang teh kadeuleu utek-utekanana lempang gurak-gerakna. Sebab ari awak urang mah ieu teh ngan sakadar kurungna doang. Sebab nu gerakna mah roh nu sabenerna mah ketika kaluar mah roh ti awak urang, berarti awak urang teh mah bangke ngaranna. Geuning teu bisa gerak, paeh ngaranna. Bisa gerak so teh aya roh, sedangkan roh urang kadeuleu ku Gusti Allah. Mata urang nu ieu peureum, mata kolbu urang merenung sampai ka dinya. Urang nangtung roh urang kadeuleu, urang diuk roh urang kadeuleu, kus roh urang jelas kadeuleu ku Gusti Allah. Ana jelas roh kadeuleu ku Gusti Allah. Atuh ketika urang teh henteu menghadap ka Gusti Allah isin. Sok geura ge renungkeun ku anjeun. Renungkeun coba ge muraqabahan geura Gusti Allah. Isin atuh urang teh kadeuleu roh urang ku Gusti Allah teh ketika urang boga ka isin maka arahkeun geura per detik per menit teh ka Allah, sebab waktu urang teh ieu terbatas. Urang lempang ngaler, lempang ngidul, lempang ngulon, lempang etan, eta teh anu sabenerna mah lempang urang teh keur menuju kuburan. Hakikat nama urang teh eta lantaran geus dibatas umur urang, berarti lempang urang teh hanya menuju kuburan nu sabenerna mah. Ketika urang menghadap menuju ke kuburan, atuh rugi amat ieu urang keur menuju kuburan dipake acak-acakan. Sok roh urang nangtung di deuleu ku Allah, diuk di deuleu ku Allah, beurang jeung peuting jaroh mah teu nyahoeun beurang jeung peuting. Nu nyahoeun beurang jeung peuting mah mata urang, ceuli urang nu ieu, roh mah teu nyahoeun beurang jeung peuting. Sok gerage roh urang mah ja asli nama henteu nyahoeun beurang jeung peuting, teu sare roh urang mah, teu nundutan roh urang mah. Nu sare mah jam mata ieu, nu nundutan mah mata ieu. Mata ieu mah boro-boro keur lain ngaji, keur ngaji ge nundutan bae, bahkan keur ngaji ge sare bae nya mah. Barang datang ka imah ditanya ge ku tatangga, "Ngaji naon eta?" Coba bae babaturan nu ditanya, aing boleh ditanya, "Memang kumaha tadi?" "Aing mah keur ngaji majzub, aing mah majzub." Aing tadi teh keur ngaji, waduh, ngimpi cek cenah. Budak keur ngaji datang ka ngimpi, pohara tah mah tuh. Nah, renungkeun cek sare Sikti, ketika mata urang dipereumkeun, mata kolbu dibukakeun, renungkeun muraqabahan Gusti Allah bakal ngerenyat gara-gara ijah heueuh, maka awalan Allah bakal neuleukeun ka roh urang. Ketika Allah neuleukeun ka roh urang teh, Allah ngomong, "Hei roh, sia teh ciptaan aing, kunaon atuh sia haju kalimpudan ku nafsu sia, padahal sia teh bakal menghadap ka aing, moal kebal deui tuh kuburan sia geus disadiakeun ku aing. Roh, sia teh bakal menghadap ka aing, nah atuh sia make jeung hayang keneh ka jahe, ngadoa ge hayang pingping mulus. Nah, naonan atuh sia?" Nah, ieu urang ditegor kan ku Gusti Allah, dideleukeun bagusna roh urang, dideleukeun teu bagusna roh urang, dideleukeun kecenderungan roh urang. Artina roh teh nyaritakeun roh, nyaritakeun kolbu, nyaritakeun latifah lelembutan, nyaritakeun lub eta eta keneh. Kadeuleu kapan ku Gusti Allah teh kahayang urang, resep da urang, urang ditanya ku Gusti Allah ketika urang peureum muka mata kolbu urang, jol Gusti Allah. Hartina Gusti Allah jol teh melalui khotir, khotir urang teh utusan Allah, urang bisa komunikasi jeung khotir. Khotir teh gumarentes urang, ditanya ku gumarentes urang eta utusan Allah. Cek khotir teh ngomong ka urang, "Ai sia nu sabenerna keur di mana?" "Di kamar." "Keur naon?" "Diuk." "Aju ai sia nu di pikiran ku sia naon?" "Hayang nyandung." "Ai sia nu di pikiran ku sia naon?" "Hayang ganti mobil." "Ai nu di pikiran ku sia naon?" Urang ngobrol jeung khotir urang. "Hayang kebeli sawah." "Ai anu kepikiran ku sia naon ieu kahayang sia?" Cak khotir teh, "Loba lah pokona mah." "Aju ai eta nu ku dia pake kahayang ku sia ganti mobil teh, emang sia moal paeh?" "Paeh mah paeh." "Aju sia teh sieun eta paeh, pan sia paeh teh pan roh sia bakal kapanggih jeung Allah." "Ku bangke bae." Eh, sia pada sadek ka nerakakeun. Komunikasi urang jeung khotir, khotir utusan Allah. Peureum mata urang. Sok. "Ai sia keur di mana?" "Di masjid." "Di masjidna keur naon?" "Tahajud." "Hayang naon sia tahajud?" "Dagang karung ngabe maju." Atuh teu kudu di masjid-masjid, hayang maju dagang karung mah. Henteu mah yang deket bae ka Allah, abeh Allah gitu ngamajukeun ka dagang kula. "Nu dibaca ku sia naon?" "Nu dibaca ku kula surat Waqiah." "Jadi sia maca surat Waqiah teh lain karena Allah, lain karena karung. Berarti sia maksiat maca Quran." Ha, maksiat baca Quran Waqiah, tinggal Waqiah maksiat. Di nu mantak emang kumaha gitu. Jadi lain asal lain karena Allah we maksiat. Engke sia begitu maot, begitu paeh, engke ditanya roh ka dieu, pan sia maca surat Waqiah. "Aju hayang naon?" "Hayang dagang karung maju." "Enggeus majuna?" "Enggeus." "Aju ku sia dinikmati?" "Enggeus dinikmati, alhamdulillah kebeli mobil, kebeli." "Tak kuari roh sia teh akan menghadap jeung aing, aju sia hayang maju, cok paju sia, karung sia cok leg-leg ku sia, ngan sia dikuai disiksa di neraka aing, sebab sia lain karena aing, karena karung." Aduh, cek Haji Pendi teh, abdi balikeun deui ka dunia Gusti. Dek naon? Dek ibadah. Bener. Tah, cak saya Sikti, lamun urang ke di akhirat, kemudian di akhirat para kafirin, munafikin, fasikin, musyrikin teh, bangsa jelema nu maksiat eta kabeh ceurik ka Gusti Allah, ceurik jeung cerikan neuleuh neraka. Beuh, awak sakikieuna nek digejeburkeun ka seuneu, digolotrokeun, digolakeun, menta ka Gusti Allah, "Gusti, abdi mah balikeun deui bae ka dunia." Cek Gusti, lamun dibalikeun, abdi deuk ibadah ka Gusti, iman deuk ibadah. Tah, jelema-jelema teh kos kitu. Anggap kuari, anggap urang tea mantes di akhirat, mantes menta ka Gusti Allah, neuleuh neraka, urang sieun ka neraka, urang menta dikembalikan ka dunia, ku Allah dikembalikan di ka dunia. Anggap urang mantas di akhirat dibalikeun ka dunia. Tah, kuari coba dek kumaha? Tetep bae maksiat deui bae. Padahal mah ieu anggaplah urang balik deui ka dunia, geus di akhirat, geus neuleuh urang ka neraka. Lamun kafir, musyrikin, munafikin, jelema maksiat ceurik ka Allah, hayang dibalikeun deui ka dunia lantaran neuleuh neraka. Kuari urang hirup di dunia, anggap mantas di akhirat. Sok atuh, jak geus caritaan ti Kangjeng Nabi tama Al-Qur'an tama, "Lau anna lana karratan fanakuna minal mu'minin." Mun dibalikeun deui kula dek iman, mun dibalikeun deui kula dek ibadah. Anggap hirup urang nu kuari tas balik di akhirat. Coba mulai ti kuari, coba ya, nek bebeneran teu ibadahna, nek bebeneran teu karung ieu ngitungna. Ngitunglah, ulah sok dikurangan-kurangan, ulah sok dicampur nu grace jeung anu naon garah, jeung nu naon garah. Tuh, tuh BS tuh, jangan mah ngaku sorangan kan, jangan ta bloon jasa. Tuh, BS jeung nu grace dia tuh. Oh, giliran bae geus dikirim ka ditu nelepon, "Kok ini barangnya campur?" "Oh, emang campur anak-anak kali tuh, saya emang nggak tahu." Bloon tuh. Coba karyawan saya, ntar saya lah, saya omelin tuh karyawan. Ini bagaimana? Udah, yang udah mah udah aja, yang belum mah nanti begitu lagi dah. Iya deh, kumaha urang lalakon. Urang kita nganggap bahwa urang teh tas balik di akhirat. Nah, tas neuleuh lalakon di akhirat, mantak naon atuh kuarinyaan. Nah, iyalah Bang Baluh dunia, Bang Baluh makhluk, Bang Baluh. Urang lamun masih keneh berat ke makhluk, ngaji asa-asa besi teh dibere engke ku pribumina be lamun kenceng teuing. Aya geja Abah, almarhum Abah diondang ka Gembong, carita ieu keur hirup. Barang diondang ka Gembong, Gembong Balaraja, Gembong Balaraja. Jelema loba. Langsung Abah tidak ngomong, Abah ngaji. Abah kunaon? Abah mah tilok dipikir-pikir pan ngaji lain cara Ki Fudoli pan nama teh. Dirancang heula henteu. Nyana ngomong we langsung kunaon, ngomongkeun dukun bae. Ulah percaya ka dukun sebab dukun mah eta ahli neraka. Urang ulah osok ka dukun lamun tatamba tuh. Yuh, ngaji teh nyaritakeun dukun be. Masya Allah, barang balik di mobil supir ngomong, "Kiai, eta teh tadi nu ngundang kiai dukun al hikmat." Yeh. Apa mah teu nyaho cek dia suka teh lain al hikmat, al hikmat teh dukun ngaranna. Masya Allah, cek abah teh lah kajeun lah cek Allah ngagerakeun kos kitu. Tuh abah mah kos kitu tah. Jadi tapi eta tobat akhirna tah. Tobat tah, tobat. Mau aku lah cenah lah eureunnan ngahikmat kiai. Barang kiai ngomong kos kitu cenah sieun, kula mah eureun lah ngahikmatna, eureun ngahikmatna. Tuh lantaran ikhlas ngomongna. Nah, diondang deui ku hiji jelema rentenir. Gagah jasa. Teu nyaho abah mah, teu nyaho eta teh rentenir. Abah ngabahas tentang renten. Engke tukang renten mah di non di akhirat na beuteungna bakal 7 lapis. Gede segede gunung Uhud. Engke di neraka na terus salapis, 2 lapis, 3 lapis dibelum ke asal geus datang kanu terakhir didatangkeun deui ku Allah 7 lapis siksa mah. Tah, rentenir teh kos kitu bakalna. Buh, lamun urang nyaritakeun kuari leumpang make suku, di akhirat mangke rentenir mah leumpangna make hulu. Aya teh nu ngomong, emang bisa gitu lempang make hulu? Sakumaha Allah ngabisakeun lempang make suku, babarieun Allah mangke di akhirat lempang make hulu, make hulu. Engke ge rentenir-rentenir jelema-jelema nu sok muksi, nu sok pajak di akhirat teh dibalikeun. Urang mah lempang make suku, di akhirat ahli pajak nu sok ngadaharan pajak, termasuk kiai anu sok dibere ku tukang pajak. Mana kiaina? Wallahu a'lam. Di tukang aya. Nah, eta huluna lu lempang. Eta abang-abah seputar eta bae renten-renten dan teu jahoeun nu ngundang teh rentenir. Balik ka dieu seminggu bebeja tukang renter tobat. Diondang deui ku Haji Gunawan, Haji Gunawan almarhum di Gembong kene, anakna kan di Haji Maun. Eta kan nyana resep nembak Haji Gunawan mah ka leuweung ka itu. Diondang ku Haji almarhum Haji Gunawan, abah nyeritakeun tentang ngalaan hewan, ngalaan manuk, anu ngala anak monyet, nu ngala kos kitu teu nyaho. Abah mah bahwa Haji Gunawan resep nembak. Teu nyaho. Beres dibahas eta siksaan-siksaan jelema anu ngalaan anak monyet, emakna panceurik di ditu. Anakna dibawa, anak manuk dibawa ka imah pan emakna ceurik. Bayangkeun lamun anak urang karak borosot haju dibawa ku batur indungna kan ceurik. Ai bapana mah tilok sebenarnya, tilok ceurik. Ai bapana mah nganasehatan lah anak hiji ge urang nyieun deui. Tolol teh coba. Eta potongan hiji pengen dibloon eta. Ya keur carita tetep bae anak urang eueuh mah tuh sedih bae. Tak keur carita manuk ge naon bedana jeung urang, monyet naon bedana jeung urang, hewan-hewan nu sejenna naon bedana. Nah, maka kunalangsana indungna ketika anakna dicokot nyana unjukan ka Gusti Allah, Gusti nu ngala anak abdi, abdi mah hayang nyaho nu mana jelemana. Engke di akhirat engke unjukan ka Gusti Allah anak abdi baheula encan dihiberkeun dicokot mana jelemana, Gusti pangiksakeun kadeudeuh abdi ieu tersiksa abdi kitu kene monyet dan lain-lain sebagainya. Tah nyaritakeun seputar eta, Masya Allah eta Haji Haji Gunawan almarhum langsung datang ka Abah yeuh bedilna bedil bedil deuk dibikeunan eureun nyana nembakna, eureun nyana nembakna geus we kula mah deuk eureun bae sieun aju eta bedilna ditinggalkeun di dia di pondok, bedilna senapan anginna aju dicokot ku kula-kula nu nembak akhirna. Bisa belajar nembak teh eta teh tembakan Haji Gunawan harita teh, oh jago kula ge manuk leutik ge ku kula mah kena bae bener gua mah mun ditembak maninin bae maninin cat. Masya Allah eta teh pang-pangna kena manuk malan. Belajar nembak garita terus ke belah diri ke belah diri kajahoan gua abah ai batur tobat ai sia nembak. Datang ka kuari bedil aya keneh di dieu di mah di dieu di dieu besi aya besi hayang bedil gua boga di di eta bedil mahal bedil Bunyamin kan hebatnya sih aya kuari ge ngan kulantaran geus berkaramat jadi mahal. Da eta lah lalakon abah mah nganasehatan teh kos kitu tarobat jelema. Ku sebab naon teu aya inggis teu aya sieun atuh nyarita nyarita bae. Ieu mah mun aya bupati bu ngalem. Mun eueuh bupati masyaallah nagara acak-acakan. Alhamdulillah ku ayana bupati ieu beu jadi pembangunan dan lain sebagainya. Nuhun Pak Bupati. Keangkat bupati nu tadina bapak bupati hendeuk merena 3 juta jadi 15 juta. Gede kan aju diondang ke pendopo maca Yasin sebenarnya kalau balikna di barena. Nah, mun aya penggede dan lain sebagainya tah eta teh lain nganasehatan jieun dosa. Nu kos kitu Bang Baluh ngaranna moal meunang pangkat ti Gusti Allah. Nah, iyalah jelema anu diturunkeun pangkatna, jelema anu turun ku sebab aya bang balu dunia, bang balu makhluk, bang balu nafsu, jeung bang balu setan. Maka beresan geura ku urang lalaunan, seringan muraqabah jeung tafakur, beureum urang mata ieu, bukakeun mata hate urang, sok renungkeun ku urang. Urang hirup ti saha? Ti Allah. Boga hirup ti Allah, endek ka mana? Endek ka Allah. Mun geus ka Allah bakal ditanya. Siap henteu urang ketika ditanya ku Allah ngajawab pertanyaan-pertanyaan Allah? Sabaraha tahun sia ku aing dibere umur, kemudian dibere dunia pake naon ku aing, dibere ilmu pake naon ku aing? Nah, eta urang kudu siap jawaban di hareupeun Allah. Renungkeun ku urang. Ketika ku urang direnung, engke bakal saeutik-saeutik ngipisan ngipisan, engke urang pindah ka resep urang. Urang tadi naresep dunia kurang bati, teresep kadang ngaji jadi resep. Sanggeus resep tambah yakin, sanggeus yakin tambah ngamalkeun. Eta ngageserkeun kos kitu hasil renungan urang, hakikat mah ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa amma ma yukhfadu wallahu.